Jadi lamun cek urang kepuh warengna turin-turin putih. Nah, oh, rawa kepuh, sorry. Ini kata kepuh warengnya tak. Cikana yang dikonek kangen ke orang kepuh wareng dia. Gak sih cimis ya. Kulasa itu sih. Lamun turin-turin putih cek urang dia mah alap pituturmu anjen, lamun anjen geus dibungkus kulawon, lamun anjen ningali tatangga baraya aya nu geus dibungkus kulawon putih, ceuk urang mah kae kapan? Ya, lamun jalma geus dibungkus kulawon putih. Beda. Maka turi-turi putih alap pitutur ku anjir lamun anjir tinggali tatangga geus dibungkus kulawon putih malah narana yang mah cepat jadi ngerahan pada ini yuki ya contohna sana anjir contohnya sadambi ngakolnya rasa kadir sakadir ngakolnya rasa guru lama itu kawal. Tinggal dia, turi-turi putih. Sok ngajepkan ke dia. Apaan macet turun mana aneh? Kerai korbannya ya. Nimpina, gak boleh kak itu, aduh. Kak itu, kak. Dibungkus kulawar putih, makanya dia mau dibuka, oi. UR, usaha leutikan. APM, artos dan mama. Tinggi gini, punten. Jadi ya, mama ini bisa ngebubungnya. Ya bedami. Dirapak ke rumah, hirup itu hirup. Tinggali. Turi, turi, putih. Arab pitutur ku anjir, lamun anjir gesingali. Jalma tatangga baraya, anu gesti bungkus kulawon putih. Jadi bahasa umum nama kain kapan. Maka kurang ulah menganggap dia datangkan maut pusara tanda tahlil namungku la ila ila la ila ila la ila la balik mawak misareni oh gak kayak belum usah di minggu sekarang nih aja deh kayak begitu cikin baik anda god beranda semoga aja nasing barokah hidupnya dikapi mati selama Gusti Allah. Pokoknya siaran kami kekapiran. Tentang cicik lola. Nah, mata gak dingin sih sama dia. Tentang baik. Nah, dulu. Hiji. Lalu urang datang kanu kama otak. Lain salah kadar dikirna balik dina otaknya sarimi tilu. Dede sama si sarimi nak? Oh, hiji. Ya Allah. Sakura lagi dari ini. Itu. Hari maju di mana mana lagi ngajedok. Menjedok, menjedok. Banyak ya mayat yang buru buka. Oh, di mana mana lagi mayat macam cici. Cici lah. Naon sih nukul di alap pitutur di jalma anu geus dibungkus kulawon putih. Hiji, lamun jalma geus saperti kieu. Geus maot ngaranana maka jalma goreng esok di sae-sae sok dugi pausan romi sare sare sae jalma goreng mah lamun abdi bukan tidak sependapat bahwa jalma kuri semut sae bakal ka surga
Nah, sahabat contoh ya, jangan misalkan tadinya jalan goreng, pernah bola sampai kaca lalu jadi saya omongan batur. Iya, sahabat kan dia. Hai dalilnya mah ayah, sama barakallahu bil qauli sabit. Allah bakal tetapkan hiji jama' ku ucapan anu geus ditetapkan ku tatanggana. Maka hadirna lain jalma geus mau disebut bundu ieu lain teh sae sae. Udah ieu geus mau geus kitu mah tuh hadaekeun pacing sok kasaroge. Sae abdi boro-boro sae goreng waalaikum. Bener pantu ya? Jadi disebut sabata Allah bil qauli sabit. Allah bakal tetapkan jama' sakumaha lamun eta tatangga na cocok cek eta tatangga si eta mah hirup di alam dunyana eueuh carekeunana lumuh timpuh lain bodoh keong apa mah lumuh timpuh mah nya naon nya teu lumuh timpuh ari nunggu teh nya lumuh cicingeun taralba omong kapan aya tipu jelema di rupa-rupa mun awewe aya tipu awewe japati aya tipu awewe pedati aya tipu awewe kunti aya tipu awewe sajati iya teh sarua lalaki ge aya tipu lalaki lahar aya tipu lalaki lohong aya tipu lalaki leuheung aya tipu lalaki luhung cing aing mah kamana ka cimah. Ku berbae. Dibayar hiji si anu rumah aja di mana. Mulai ngehirup juga jadi lampu ke mana-mana. Datang tadi jemput pulang. Tadi antar. Tadi antar lo parah. Ku berbae sasare. Tong diudah ke tolong oke. Lanjut lanjut. Lanjut lanjut. Ya. Sabatakallahu bil qauli sabit lamun jalma maot Allah bakal tetepkeun hade jeung gorengna eta mayit teh ku ucapan anu geus ditetepkeun ku tatanggana lain berarti jalma nu goreng jeung hayang sae aya nu goreng sae tapi eta jalma keur hirupna teh geus dipandang sae maka ucapan saena jalma teh bakal jadi ngajadikeun doa keur ka mayit eta mayit teh dijadikeun sae ku Gusti Allah. Contoh Syekh Qadir kan sabab buntut sabab waliullah kamanfaatan hirupna geus karasa tongoro-goro geus ayeuna keur hirup geus ngantunkeun nage karasa barokah karomahna kuburan sadayana betul. Maka dulur ari jalma nu goreng untuk teh mun awewe aya awet tipe pedati ari pedati teh ceuk urang dirma Delman Sado. Jadi daek ini geus pindu Sado apa Sado Delman apa Delman lamun daek ini lamun geus pindu muatanana. Oh, mah raja gua cilin. Oh, ya. Kalau gua kecil kadang-kadang aya seuri teh ka salaki, lamun salaki mah balik mah duit. Tama-tama duit mah anjir. Rasanya anjir banget ini. Ayo, akan terjadi. Ada uang abang. Lamun ada uang abang di. Tuh, nyerah orang ini. Ada duit abang aku kumpit, gak ada duit abang lo raya gak ada, aku lalu terduit pidit begitu. Ada dolar si abang tidur di kamar, gak ada dolar si abang tidur di luar. Maka lo lo karena begitu, uang itu gak itu lembang nilai. Kan keridah nilai nak. Tak iya deh pedati begitu deh. Lama karena duit, halus gak salah. Tapi kurang di rumah. Saru awal ada salah tiwon kita lo konyong. Tapi dah naik kita dah ini mah utuh kagak. Dah ada jajan muda, mah tapi satu solawat. Nah, supaya ini mah putra Ustaz Suradi Imam Manakib jajan kamar lo teh cukup. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad lunas. Oh, terima ya maka ada kita sudah mustahil saru cerita.
Makan si rati kau sate sate tuh. Tuh cici begitu kan. Papan-papan nama kita Pak Ustaz, Gusti Ustaznya laku kos gula Ustaz mah. Sok diteangan cici kayak itu sok nawar. Mayit mau nawar apa yang aja dong jadinya. Pantul itu putih lila itu ya. Mereka. Nah, mereka bantah. Sejam doi. Lanjut. Dulur rahimakumullah. Jadi di mana tadi? Jadi alus jeung gorengan jalma mah lain ucapan sabada maot tapi ucapan nalika hirup. Matak sing alus tah nu kumaha tadi? Awewe nu tipu pedati mah daek ngirit lamun geus dibere, lamun geus minuh. Aya deui awewe tipu japati, aya tipu japati mah jiga ledeung ka bese. Hiber rek tewak hiber. Leuhur kene tah. Aya tipu awewe kunti, beurang sare putih hirup. Dadangan anu hirup. Heeh. Jadi nabi berarti ya lama-lama ini karawa tepuk banyak jalan yang berlubang. Jalan yang berlubang, lubang yang berjalan. Anu kasep salah kita ya gitu. Bapak ayu lama hirup tina liang. Kaluar tina liang hirup naneangan. Liang. Balik nage kana liang. Balik nage kana liang. Liang naon eta. Nus cok-cok aja kursia. Liang ngeyuk bener. Sama hanya ngaji tinggal nyadinya dulur awewe ayat tipur awewe pedati ayat tipur awewe ayuna non japati ayat tipur awewe kunti anak alus tipur awewe sejati itu tak iya dia pasangan aja lalaki lalaki ayat tipur lalaki lahang ari lahang mah ngunah nate sakodeng amis nanti sakudung apa nanti sakudung ya teh lalaki lahak teh manis di awal pahit itu di kemudian teh itu betul dia tahan oh ya Allah sabar aku nawan lahan gak lupa bohong gak lupa bohong tak ayahnya lelaki leheng ayah lehengnya ayah kenewe saya di kulungan anak ngana lebih alus lalaki luhung luhung ku ilmu jembar ku pangabisa tapi eta ilmu jembar pangabisa itu jadi kesombongan dina hirup kahirupanana alhamdulillah alhamdulillah mata tuli-tuli putih kembali ke lep tinggalin mayit mayit sameme ditrup ayana ku kain bodas sakabeh liangan ditutup pada ku kapas. Cok, panah ditutup ku kapas. Irung ditutup ku kapas. Bahkan susu ditutup ku kapas. Anu tengah. Hal ditutup ku kapas. Ya bener cok, di dia ayat tukang mandian mayit. Ayah, pamit gak? Cok, kali. Mayit sana yang dibungkus sakabeh liangan ditutup ku kapas pertanyaan hari kapas warna naon bodas pink tapi kami belum lumayan kapas pink gak mau akan lu mau ditutup ku kapas pink itu Hello Kitty gak ada naon sih maksudnya ditutup ku kapas warna bodas bodaskeun paningali maneh tong loba teuing ningali cik memandang jelek ka orang lain. Mata kening lamun rumah tangga hayang tengkorak hayang ngeunah sing tiis ceuli herang. Tiis ceuli herang mata. Naon sih tiis ceuli lain ceuli ku di SMA boe. Tiis
Pisikeun ceulit tong loba teuing dedengean kana paomong batur da hirup mah alus diomongkeun goreng ngaji kadang diomongkeun teu ngaji hirup mah kitu sok bahola keur can rek ngaji diomongkeun ku tatangga. Awas tutup kunjung si Eta jelma langit ke jalan itu kau kemas gigi tak ngaji ngaji acang kiri ranu kedul ngaji daya ngaji daya Eta jelma kabeh pahana pahana ngaji tertuju kini ini mual hujan si Eta daya ngaji ayo mata kiri mbak yes tomate ini kena omongan batur balaksan diomongkan benghar kadang diomongkan betul maka gus diisikan jeli herangkan mata rapata numaot samemeh ditutup kualawan bodas sok ditutupan hela panonaku kapas warna bodas simbol etate maneh toko sok satingali tingali na lamun lain tingali na bodas ketupan ningali maneh hartina lamun abah yai sering kiel jika kamu telah menemukan Allah di dalam pandanganmu maka kamu akan dibutakan kepada selain daripada Allah. Jika kamu menemukan Allah dalam pendengaranmu, maka kamu akan ditulikan selain daripada Allah. Hartina, lamun mata urang geus ningali ku pandangan Allah, ketika jalma pemabok, penjudi, pelacur sekalipun tidak akan pernah benci kepada mereka-mereka. Pandangan urang maka kembalikan minallah ilallah. Jalma alus ti Gusti Allah, jalma goreng oke ti Gusti Allah. Betul? Tak, mata tutupan panon tutupan buka pas warna bodas irung tutupan buka pas warna bodas bibir tutupan buka pas warna bodas hatina bodaskeun paningali pangbenge pangrungu ucap jeung lampah maneh ilahi anta maksudi sakabehna ditujukeun ka Gusti Allah. Urang gajahkeun tina turi-turi putih. Sabagna ditutup kitu, maka langsung bungkusku kaya kapan. Di talian putih tali, tali pocong, tali tengah, tali handap, hirup eta talina. Eta teh nandakeun lamun anjeun hirup hayang nepi ka Allah, tina rukun agama tong ditinggalkeun ku anjeun iman. Islam jeung ihsan anu aya dina anjeun urang mah lobana karek mengenal doang kana iman jeung Islam kadang ihsanna urang can pernah kagores-gores maka pikir manakin salah satu rasa supaya urang bener-bener hirup jeung kahirup ditata diatur ku Gusti sabab takrim ihsan anta budallah kaannaka tarahu fa illam takun tarahu fa innallaha yaraka ibadah ka Allah bagaikan Allah teh ningali ka urang-urang teh ningali ka Allah tapi yakini sok sanajan urang teh ningali Allah Allah mah tetep bakal memperhatikeun kana ucap jeung lampah urang sadaya tah tilu tali ieu simbol daripada iman Islam ihsan da geus asup kana kuburanna dibuka deui eta tali. Hayo. Maka dulur lamun urang ngalap conto tilu maot, nu maot lamun ayeuna sok rame ka kuburan sok diasupkeun kana pasaran hartosna sing pasrah ka pangeran. Hayo. Lamun pasrah ka pangeran bakal ibadah sakabehna nepi ka Allah. Asupkeun kana liang kubur, eta kuburan diarupku taneuh, eta taneuh dicopotan kunaon? Ku pacul nu opat ulah rek ucul dina hirup cik kahirupan urang. Naon anu opat? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ya urang alap contoh tinu maot, ya hawal teh hawal. Dulur nu opat mata geuning sok pacul ditarik eta taneuh teh. Naon sababna? Sabab tingali lamun pacul lepas jeung kayuna eta kayu ningaranan dorang.
lamun anjen termawa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ka Allah maka dora bakal dipaido ku pangeran. Maka terakhirnya dipatok patok hanau nu opat tok teh alif lam lam ha opat Allah mim ha mim da opat Muhammad la ilaha illallah Muhammadur maka lamun tos biasa gitu ngarap contoh tinu maot engke nu maot di arah kubur sing yakini maot teh teu salilana turi turi putih ditanam ditandur neng kebon agung ono cleret tiba mung sakedeung tibana di alam kubur mah da geus dikubur kege hirup deui oh hirup deui tepuk tangan tos apa contoh ieu mah tagus hirup kitu tepat tujuh lengkap anak-anak terkena pandiri maka sabada dihirupan dari mayit faida ja'akal malakadil muwakkalani faida sa'alaka marrabbuka wa man nabiyyuka wa ma imamuka wa ma kiblatuka wa ma ikhwanuka faqul lahuma bilisanin fasihi wa i'tiqadin sahih Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wal Ka'batu kiblati wal Qur'anu imami jin satrasna eta talqin dulur rahimakumullah di kullu nafsin dha'iqatul maut sakabe awak-awakan bakal ngasaan maot ari ngasaan mah karaloba eceuk lamun eceuk nyayur sabadeng diasaan ari ngasaan sasendok sampiring apa sarengko sasendok kalau gue ngasaan mah lamun aya bapak-bapak ngasaan dua piring bari lapar sia ari ngasaan nah kullu nafsin dha'iqatul maut ngasaan maot nama sakodeng nulilah nama hirupna sabada maot maka haolan ieu teh eukeur ngabekelan mayit hirup sabada maot termasuk urang urang aya daek ngaji daek pikir daek manakir supaya urang dibawa kana kahirupan anu bener nu sabada maot urang boga bekel keur mempertanggungjawabkeun amal ibadah ka Gusti Allah. Alhamdulillah. Semoga nu dihaolkeun penting ayeuna sing ditampi iman Islam ku Gusti Allah. Di aya cahakeun alam barzakh ka Gusti Allah. Termasuk urang semoga hirup urang sing dibarokahkeun ku Gusti Allah. Amin ya rabbal. Sing ingat hirup mah kumaha urangna urang alus ka batur batur bakal alus ka urang urang goreng ka batur tong ngarakeun batur lamun batur goreng ka urang maka hayu dina pikir manakib sultan aulia syahdu qadir ajairani melalui gurmur si urang sadayana pakersana abah kiai haji junaidi al-baghdadi yakini hirup jeung aya pantes ditatapi atur ku Gusti Allah dibere nikmat ku Allah tinggal syukurna urang ka Gusti Allah dibere urang ujian ku Gusti Allah tetap dengan sebuah keyakinan dan sebuah perkataan bahwa Allah itu maha Allah itu maha dan takdirnya tak pernah. Assalamualaikum.